Kenapa, Mak? Iya, mas budak berit. Loba berit juga, Mak? Mau mandi sing tolong. Paehan atau Mak? Pas ada kata oge, ada yang dibuatkan, ayo oge. Kenapa, Mane? Lapar. Nyanda, nggak tadi lapar, Mak. Arek. Dari jam naon, Mak? Saya tanya ke daan jam naon. Pas nusok merah resiko, we. Tengsok lo bata tanya, daan jam naon. Daan, saya na. Naon anong pasti ayakan ku kolot. Naon, Mak? Iya, tempe lo di dia, tinggal menakun. Iya, cokot. Nah, hari siang, sok tarata tanya lah, hari ini cokot cokote. Kacik magi tosok lo bata tanya. Ya angin ayah. Mata kita nun di dia tengah aja. Ku ayu teh dipisahkan. Ngaku naon dulu maka dipisahkan. Masih perlukan racun yang berit. Mak. Naon. Mending nyerong gitu mak mak. Tenem po kalau ke parusing. Parusing ku naon atuh mak. Ker pusing ke bapak mana. Mending tebetah pisan ngajar dong di ima. Kamana gitu ayah nak. Ngusup. Kan ngusup waya tuh si bapak teh. Pas bubu. Tebetah meren emak cicing di imah mah. Ningali emak pakaian gini seberak-seberak gitu juga ririwa. Udah gong siapa kolot. Nyebutkan aing sih gari riwa. Da emang hee atuh. Mataki coba dangdan emak. Ah da osok katake dangdan mah. Lamun aku udah giding. Maksudnya teh dangdan di imah emak. Ah di imah mah segala dangdan. Hor. Ari imah dangdan kersaha atuh. Kersa laki apa kerbatur? Sok coba ari di imah teh dangdan emak singgelis. Ngarasi bapaknya betahun cicing di imah. Empo tuh, bibir gini pias gitu juga bool hayam. Arek atuh. Mak, kunaon bangun nu sedih? Sedih. Sedih kunaon, Mak? Bening bapak nasirin ngusep. Nak ke mana atuh? Nyandung. Kunaon mana yang pake lewe? Disebutan gua baturan urang. Hanya buta naon gitu. Majarkeun teh cenah urang mah lain anak emak. Naha? Teh cenah urang mah keur orok nage menang mangih ti jarian. Aku pada gong eta jelema teh make nyebutkeun kitu. Nu mana kitu jelemana? Eta nu buukna rawing. Tong sok ngomong teu pararuwuh kitu. Bejakeun ka babaturan maneh. Dasar ajan kieu ge rupana, maneh mah lain menang mangih ti jarian. Tapi menang pamere korod. Mesti mana, Cek? Masalah suluh. Jang naon suluh? Ya jang merusana tuh. Jang ngahurungkun hawu. Nah masih kene usum make hawu. Make segala teh usum. Uyuhan aing mah masih kene make hawu. Bararau hasep. Kena ya ah bararau hasep oge. Halo, naon? Halo. Mah, kan yang lain. Sangu ih. Dede lapar. Nyangu. Pan nyaho geus nagih eueuh. Cik atuh, sabar sia teh. Heueuh atuh. Dengarkeun pisan teh. Gas di mana, Ceuk? Geus neangan gas, Ceuk. Neangan ka mana-mana eueuh teu meunang. Mapayan unggal warung ge eueuh kararosok. Oh, kitu nya. Heueuh. Jabacan nyangu ieu teh. Mana budak geus lapar di cenah. Rek nyolokeun Magicom pareum lampu deui ti isu. Meni ka pareng atuh nya. Nyata, aduh. Cek, cuman mana juga bisa asak sangu? Bisa asak sangu mana naon gitu? Abi rek nyata, cek, sapiring ke budak. Karunya cenah harus beri wetun. Oh, nyasok pe atuh ari daek, mak? Kesok atuh daek, ari ucu. Kesor wa sangu. Ah, nyabisi wemu. Kan ini mah sangu naga bawa hasep. Bararau hasep. Bruh. Gusti nu agung, mani kacape kieu usaha teh. Belaan buntang banting jang nyukupan pangabutuh. Ari geus kieu teh sok hayang kawin deui aing mah. Kawin. Da budak ka mah nyaho. Nyaho na ge kur jajan. Teh nyaho kolot mati ka itik kuri. Abelaan anak tapi si teu daam. Kalem we atuh mah. Da urang ge ari geus lulus sakola mah bakal buburu nangan gawe. Cape sia teh hirup lengoh teh. Matak mah hayang kawin deui ge kunaon. Emak teh geus rindu. Rindu di napkahan baik mak. Lain. Kunaon atuh? Rindu di akhir isuk-isuk.
Bruh. Jiruatilu. Belaan buntang banting, jang pengo. Jiruatilu. Tenyaho kulut mati ke isti kuri. Jiruatilu. Tenyaho kulut mati ke isti kuri. Jiruatilu. Tenyaho kulut mati ke uti isti kuri. Banten mawa baneja, nenden ketan dina jero simut. Ungal dinten katinggal balanja, ari karasa metantara emut. Kawamena dagang laksa, ngadaang pare di kang ngejetruk. Majar kenah henteu maksa, ari teu dibere inyem osok mutruk. Teh Nana dagang BH, Mang Barna ngomean WC. Hutang na teu sabaraha, ari mayarna hararese. Teh Ina urang jangari, sanggu gigih kalelesan. Keur nginyemna meni babari, ari pas ditagih loba alesan. Naik sado nepi ka barat, suku kadempet ku erak piring, usum halodo cai saraat, usi dompet nyelu garing. Matake hutang sabaraya, retok diigu wae. Sing sabarnya ce, pantesan atuh nempo rumah tangga ece mah siga nu teu bahagia. Ah cep sahaya teh, bahagia kene abdi mah. Nah, kok cina rumah tangga ece mah teu amis? Kan di amis sana itu salah ke batur. Bruh. Saya perawan wayah kia karek kudang. Kasih banget tadi tuh. Kehola tuh tiris. Lain kehola kehola. Ya buruk, pengbelikan uyah ke warung. Ih mak, siun poe ayeuna mah rek gadag jadi kaluar teh tuani. Maka kudu siun, siun ku naon? Siun mak, tadi puting urang ngimpi mordol. Mun karasa pisan bijilna oge. Cen ari ngimpi mordol mah sok sial lain. Na kumaha lamun sek urang kuna naon di jalan? Ah, urang sok loba itu ieu, yeuh pang beli gadag uyah. Siun mak, ih. Mana naon sia teh moal? Ari mana teh siun? Lamun urang kuna naon di jalan? Sanajan ronghod kieu oge ieu teh anak mak keneh. Harimanya ah tuh ke orang. Muntanya sama saya teh mau palaban koi ngoge. Ya buru pang beli kalau ya. Bung ma ih siun. Tak si juri mana ku gak siun. Alasan wes saya mau di titah ku indung. Lain bung ma ih siun. Siun mah kagus di alo di kandang ngimpi. Barina ada siapa lagi ngimpi ya tuh. Modal naga nyaan. Ah muraku. Ambuan atuh. Eh. Mana mah? Pisir ku mau majikan. Can mawat. Halo guys, kembali lagi di vlog Sepopoe. Di vlog kali ini, aku dan teman-temanku berencana untuk KS di Leweng. Karena akhir-akhir ini, kamarku dan juga kamar mereka sedang dilanda oleh wabah tahura. Kita memulai perjalanan pada pukul 5 sore. Maka sudah dipastikan perjalanan kita akan kepentingan. Setelah menyusuri jalan yang begitu garung, akhirnya kita pun sampai ke tempat tujuan. Dan untungnya sebagian dari kami sudah ada yang mendirikan tenda. Kenapa kita memilih tidur di leweng daripada tidur di hotel? Karena HS di leweng murah! Walaupun di rombongan ini terdapat laki-laki, tapi untuk para perempuan kita akan HS bersama. Karena HS bersama laki-laki yang bukan muhrim. Selain membawa tenda dan perlengkapannya, perbekalan wajib dibawa saat berkemah. Selain kue kohok, kita juga wajib membawa pembersih sumut. Apalagi kalau sudah makan jengkol. Bayangkan kalau kita huai dengan mulut yang bau jengkol. Kasian atuh teman-teman kita. Maka dari itu, setiap sudah ngegosok kumur, aku suka berkumur menggunakan secret clean. Agar rongga mulut dan gigiku bisa bersih secara optimal. Gunakan 2 kali sehari secara rutin untuk menjaga kesehatan rongga mulut dan juga gigi kamu. Setelah selesai makan bersama, kita pun mengisi waktu dengan mengobrol dan si deang di depan sini. Cermawat. Sebotol minuman. Alas, sebotol minuman. Disawernya dulu dong. Ya, dapat mantap yo. Dan begitulah keseruan kita malam. Nantikan vlog aku selanjutnya ya. Sekian dulu. Thanks for watching.